Puji sinarang syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu atas masihan kesempatan sareng kesehatan. Ibu tapi anu kusim kuring di PH hormat sareng rencana anu dipika cinta. Dina kesempatan ieu abdi bade ngadugikeun biantara judulna bahaya narkotika kanggo generasi muda. Narkotika teh nyaeta salah sahiji jenis zat adiktif anu ngabahayakeun pisan kana nyawa urang sadaya. Lamun dipake teh bener, contona barudak zaman ayeuna generasi muda teh tos ngarokok ti SD, SMP, dugi ka SMA. Tah rokok teh mangrupa salah sahiji zat psikotropika stimulan. Naon sih psikotropika stimulan teh? Psikotropika stimulan teh nyaeta salah sahiji jenis narkotika. Tah teh dieu urang tos terang rokok teh nyaeta atos kaasup kategori narkotika jenis rendah. Efek narkotika teh nyaeta ngabuat orang anu ngonsumsina kacanduan. Bayangkan kusadayana lamun generasi muda ayeuna tos ngonsumsi rokok ti SD dugi ka SMA. Merenya paru-paruna oge capek, kotor, sareng nyawana oge bakal ngalayang. Eta kareng narkotika jenis rendah. Komumun generasi muda ayeuna ngonsumsi salain rokok hungkul. Contona make sabu-sabu, ganja, morfin, heroin, kokain, LSD, sareng opium. Meureun bakal seueur generasi muda anu ngaleungit nyawana. Matak teh ayeuna hayu urang sadarkeun bahayana ngonsumsi narkotika kanggo generasi muda. Bade anu tinggi, bade anu rendah, narkotika mah tetep ngabahayakeun. Sakitu we ti abdi. Punten wilayah kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.